utusan kedah ngajalankeun parentah kudu ngutus. Dina Siloka pasal 25 ayat anu ka-13, utusan anu beunang dipercaya matak seger kana hate anu ngutusna. Saibarat citiis keur poe mentrang-mentring usum dibuat. Baraya Sunda, urang teh di dunia salaku utusan-utusan Gusti. Utusan kedah ngajalankeun parentah kudu ngutus. Dina dangat ayeuna urang sadaya diutus ku Gusti kanggo tiasa ngabewarakeun beja kabungahan. Perkawis naon beja kabungahana? Nyaeta perkawis Gusti anu parantos mika asih ka unggal jalmi. Gusti anu parantos nebus jalmi tina kawasa dosa. Ku korban Gusti Yesus hirup urang disucikeun, dikuduskeun, dibersihkeun tina rereget dosa. Gusti Yesus ngaberkahan.